Raksaat Production. Raden Sengkala putra Raden Anoman Prabanjan, anginas nyanak layon-layon anu dipinasaku Rabu Ombakarna. Buat Gusti nyangakeun ieu layon-layon para pahlawan di barisan monyet. Aduh, Yai Raden Lasmana, ulah kakak tingali Raden Anoman di karangan kicerai. Ibu damel kakak. Mangalingi kaya, aduh mangke ya. Pirang-pirang para gegeduk di parisan monyet patulayah ajal pati. Aduh, Rayi, Rayi Raden Lasmana Rayi, kaulah mengkula kakak. Aduh, cilaka Rayi. Ia katalingehanana kakang Prabu Sugriwa. Anu man? Aulah. Nyangatkan bebenu Gusti. Diantawisna katalingihan sarang kataledoran aldi Gusti dina dangeti lepat teknik dinanggening nyerang pihak musuh anu akhirna bala tentara monyet patulayah kaulan kumargeta bot-bot pangayun timang teraju angin dapat Gusti anu mempertimbangkan. Aduh, anoman
kaula. Geus teu jadi kenaon-naon. Sebab aya manusia mah anu kurang apogaan kahaya. Aya paribasa jodoh pati bagja cilaka. Ieu teh rusiah pangeran. Urang mah moal nyaho. Leres panganika. Taku sabab eta. Geus teu ngajadikeun pikiran naon-naon Raden. Ieu. Hatur nuhun kaula. Hanuman. Kaula. Ieu teh saha ti pihak musuh anu ngaruksak bala tentara monyet. Kaula. Ieu ti pihak musuh kaula nu kajabi ti Raina Prabu Rahwana. Nyeta. Arya Ombakarna. Oh, jadi ieu teh Kakang Ombakarna teh teh lah. Leres kaula. Aduh ayana. Kaulanun Gusti. Raksaat Production. Isi mati ngaraos ketir kelayan matir ningali pirang-pirang bala tentara monyet anu sakerobok-sakerobok kaulan. Dirameusan, dipencetan, aduh aya anak mendingan sakocean. Aduh tobat teuing agan. Kumaha petana urang tiasa ngadobrak genting kalaton aduh ayam. Sumu sadaya-daya unyuk tingali wae ka pangaulaan urang. Kumaha bo? Sumu. Katalingeuhan sareng kataledoran di sim abdi sareng kunadi urang. Dina salebet ngomano teh abdi teh kirang parios dina nguning ti pihak musuh teh urang. Manawi teh sanes. Luh. Dami, sanes dami jore-jore kulane eta mah. Jangkungna hampir nyunul ka langit kula. Eta ageungna ih, iya. Ageungna teh ngapaning gunung kula. Eta we juragan Anila dengan sekali ini nasi itu ditinas saja mah. Menikawas kena kutu, ini cetrok, cetrok. Aduh, wahara eta mah. Eta Sidawala lamun teu buru-buru nyumput kana got. Ah, jigana beres Sidawala ge. Ngeunai uing mah kulantara make perhitungan teh ah gitu. Tah, lebah dinya nu mata pentingna jelema ngabogaan pangarti teh. Penting jelema ngabogaan didikan. Teu salah-salah kolot. Eta ceuk kolot cenah euy. Mung pengsi leuing mesti keneh budak mujuhna diajar. Kitu. Geus sakola gitu. Ceuk kolot teh baheula. Atuh sajabana teh sakola diajar ngaji nanaon. Dan nya atuh geus gede kieu mah pilaku urang kudu sakola. Ari ngadapang euy. Ih, karasa jadi pangarti ti bapa teh minangkana pangwaris kitu. Nah, ya paribasa di waris dunya beranaga itu bisa ngamangpaatkeunna mah teh artina atuh. Tapi di waris pangarti eta karasa ku dewek euy. Kulantaran dewek seolah-olah cukup pengertian itu. Dina nguning nyaharepan musuh teh maka perhitungan atuh. Batur ngidul dewek ngaler gitu. Kira asalamatan udah teangan atuh. Mohon. Eh kitu we atuh. Kuring malamun teh nyempot dina got. Beres ya bro. Ada nawe cek perhitungan kuring. Lamun kuring kebarengan jeung balat-balat monyet ngalawan jelma anu sakitu jangkung gede na. Nada lah digana ngan sekali minus atau ngan kuring aku kaget nawe. Eta bareto kuring tepung keur waktu nyarengan juragan Anoman Prabancana harita keur dina lampahan Anoman Duta. Kuring tepung jeung jelema eta teh. Epek. Tadi pisan kuring tepung. Laek madu lah meni kalinglap atuh. Eta kulintukna. Alah. Aisyuk teh. Nada kuring teh olohok. Weh sajong-jongan mah. Sajabana tilintuh jadi bersih deh. Dabareto mah. Ntar lintuk-lintuk teuing atuh. Hah? Waas. Aigok teh tepung. Ah. Ngan kuring teh buru-buru weh lumpat. Oh, ada gila atuh. Sanu teu gila geura monyet sakitu jararagona di sakali nilas sakali nilas. Meni cetrok cetrok. Ah. Mangatuh.
Pot. Sun abdi kula. Aduh, cilaka sajingga. Sumuhun kula. Ari ayeuna kumaha, kakak? Oh, ayeuna kieu. Raden Anoman. Kaulah. Wayahna hidup ayeuna di Entagawe. Kedah ka mana? Gagancangan hidup kurukab. Gunung Meliawan. Ngala daun lata mosadi. Mangga. Lampung rawuh tetas pangan dika amin. Raden Anoman Prabancana sakolepat ngagecrik bumi uncat yika Gunung Meliawan. Lajeng bae ngala daun lata mosadi. Saparantosna kenging lata mosadi lajeng dicalak kapayunan Raden Gunawan. Iya. Gusti angsal damel. Oh, cilik kula ngalangan. Eta juragane. Oh, anak buah sakitu. Anak buah. Namurukan lain anak buah teh. Oh, juragan Anoman teh anak buah teh. Dan mendingan sakolepat atuh. Bieu angkatna teh. Is jodoh deui. Ojo teh muni range meun. Ih, mau apa bungkusan? Kohara sama batul menirangnya begitu. Eta anak buah, komo dewek buruna. Nuhun akan perentos hasil kula. Hasil, bud. Gusti. Aduh, Anoman. Manganyangatin iya, atamu sabi. Coba kan ikut, Raden. Cinanak temamra matuking lara, cinanak temamra matuking lara, matuking lara. Lajeng maelah tamosa di digesekuradin Gunawan. Caina dikucrat kacret kalayon anu parantos ajapati tatuna di landongan kula tamosa di. Sekedet netra pitulungna. Iye, lata mosadi. Kelayan di jabah ku Gusti anu murbeng alam. Sahari tacing karorejat karuga. Iye, bala tentara mon. Pada katon, pada kutera yang aneh. Watak adidana radana, watak adidana radana. Teuing Raden Anggada Anila Hendra Janu Trinata Aulan ulah ulah aulan Gusti pitulungna tiang manon urang ulah salah-salah tumampi ka mantenan tanpa pitulung Gusti moal bisa hirup deui awak kita anu jati margani lantarannya ieu lata mosad ieu leres pangandika. Laksaat production. Mawa Mang Sadi euy lah. Dulunya di ubaran ku Mang Sadi cager. Eta anu mata kuring mah teu tinggalon dina pesak teh. Hah? Naon dina pesak teh? Ho eta. Sadi. Hah? Naon Sadi teh? Ha ubar nu bieu dipake ubar. Murukan lain Sadi eta teh. Takaramat lata oi kitu. Aya we manfaatna teh. Korejat we gararuga. Nuhun kulan. Damang kan. Jagir doa. Nuhun kulan. Pamitaya abdi mah ganda ta cantang tos. Bener kumaneh isna juragan kulan. Cantang teh. Lah
sabengol ya kan kula. Dokter lumayan 5 perak to geuning. Hari aya jasa mah kitu. Bayi, raden lasmana? Kula kakang. Ulah diantep ya. Enggal sampean geura majeng mah kalangan. Gaya deui anu kedah ngayonan akang ombakana kajabi ti salira. Raden lasmana? Raksaan production. Ombakana. Ulah sambat kaniaya. Geura ayonan ieu kaula raden lasmana. Mangke ombakana. Raden Lasmana enggal-enggalan nyanak bonewa nyungkelang ladrang macem kapakalangan bari sumbar-sumbar munut lawan ayu cepot. Mangga sih. Hei Kumbakarna, ulah ngeunah-ngeunah pikir ayeuna cunuk waktu ningang mangsa nitih wanci nemustari bakal sampurna ning pati. Mangga tuh. Alah dia ayo apung bae kulo ayo. Walah tidak sahaya kaula Lasmana. Oh iya Lasmana. Lasmana wanapara tapi kumaha kabatara ramah lamun kapercaya mah eta teh lanceuk kaula. Oh iya teh ajina Batara Rama teu kapino gawe. Lasmana wanapara yeula kaula minta dihampura malum dina nguning perang cea teu make perhitungan iwati baheula-heula hayang meunangkeun pati iwati papelit-pelit hayang salamet teu pino gawe da lebah dieu kaula teh sanyana dina nguning ngalawan perang lain maksud kaula pribadi. Ieu teh karana pamaksaan anu jadi raja. Tak kusabab eta. Kaula minta dihampura bisi bae sampean kasamut tina pangperangan. Teu naon-naon. Ikhlas senajan tepi kapati. Ombakarna wanapara. Eceuk mawe rasa kaula mah sampean tentong majeng mah kalangan. Leuwih hade gancangan baik bejakin ka Prabu Rahwana pasrahkin encuk Dewi Sinta. Ih, etage luwih tiheula marah ku kurincih dibejakin kanu jadi lanceuk supaya gagancangan dipasrahkin Dewi Sinta tapi kulantaran keukeuh puteukeuh maksudna teu beunang dihalangan anu akhirna nimbulkeun karugian anu leuwih gede keur pihak alengka. Karena jangan kau rasanya nak tewani, seribu kali tewani kau rakudu peperangan yang Sri Batara Rama. Tapi kulantaran dipaksa, kau rakudu ngalawan perang. Nyata paksa kau lah. Ngetuhkan pati jiwa raga. Tapi ia perang lain perang. Sasat maksud kau lah pribadi, tapi perang ku pamaksa. Aku siapa kita hayu. Urang sami seret sireh dan panting pinantingan. Arya Ombakarna apa kon wani? Ora wani dening apa sakarepmu. Selokane pertolah kencana. Pertolah haraning bobot kencana haraning emas. Akan bobot emas tak uji wawainu. Ombakarna. Selokane kiri gamana toya gamana. Giri perang tina luhur gunung. Toya gamana perang di dasar segara. Sok sapira katik jayamu. Iya, besok wani aku sore wani. Aja kakean pacot petunan jabat. Iya, pulang aja gelas mana maju. Dan tak bisa seret sinewe dan anting binantingan. Pembakarna mingkin lami mingkin tangoh. Dineng guning oku pipi galan pati. Lekitu deratin Lasmana barang ningali kagagahanan katenenganan Arya Ombakarna lajeng Raden Lasmana nyanak senjata tiang tawis tengah lugai kunewa anangan nyanak kunewa sabelah maut dan pari. Oh,
perang pupuh, perang tanding. Aku wis asoran juri, tapi gelengana silokana diksa kula braja. Diksa pangucap, nak kula pawongan braja kejar pangucap. Belum tumpang pupuh somantanira. Rasa kena takti gas jangkamu kurang kandal kulitmu kurang pengaruh bawamu dekat jingat atas pengambungamu. Tenaga gamanku disudukakan kena gunung urup batu sampai sigat. Satu galak satu mati jama marah kaplayu. Jin setan tan anawani iblis tan anawani. Ewa deni kena watenganmu diundat dia warang kahing sun durung sud dirasani ngat. Pembakarna rasa kena tak suntan tiga. Ya, ngelang ajar Lasmana lepaskan senjata. Senjata kadia kilat mecati naku lewa ngabiur kadia tatit nyerepet yang tawisnya dihin pinasti dihin nabah lepasti naku kealaman Arya Ombak karena talinge ya senjata melesat kena kana pandangan anu leuwih angkung pegat pandangan anu kerja. Ulang ada dengan kau rasa berah. Aduh, pegat sesemet celik anjing dia. Ngalas mana? Cepat manih mentangkan panahnya. Inak itu nak kago kau langis jadi jamat cacat. Ayo, maju deh Lasmana. Mangka peyatan. Raden Lasmana lajeng nyanak deh kunewa mentangkan panah. Sakilat kadia tatit panah nyereket. Pinasti tetesa di pungkir deh. Ya senjata kena kana panangan anu lo. Yin palih tangan pegat panangan anu. Dua pandangan peratus pegat. Kantun sampean anak lajeng sabelah dipentang di Raden Lasmana. Iya senjata cepet. Karena sampean anak anu palih kiwa. Sampean pegat harum boyuk Arya Ombakar. Coba. Bocah. Teingin. Kabina teingin. Lengan kula dua nanangis pegat sesemet kele. Suku kau lah tinggal sabelah nusabelah nges pegat ke bawah panah. Tubat. Aduh mia. Naku maha cuai ngeskia. Rayi. Rayi Raden Lasmana. Kula kakak. Kabatas Rayi. Enggal gerak mentangkan de senjata sampean. Mangga. Ombak karna. Gerak tampanan. Kaopat kali nai senjata kau. Cepat pisan mentangkan panah Raden Lasmana. Ia panah kena sasaran anak kena sampean anu paling tengen. Bruk namruk kantun salira gugulutukan Arya Ombak kena sampean sang panangan pantas papisahan. Lajeng baik gugulutukan ke tengah-tengah pangkeranan. Pirang-pirang monyet anu kagali. Ajal patiku salihan ajak. Aduh kakang. Pembakarna kakang, cilaka segera kakang partes ajalin pati. Kenaku senjata, irati Lasmana. Walau kejahaya. Adi akang gunawan, ulakan. Akang korban dina tengah-tengah pangperangan. Suku jeung leungeunis papisahan, handung ya. Hari aja nama enggal baik akang ih. Minta tulung ti salira pangdugikeun ka Gusti Sri Betara Rama. Supaya akang ulah dikaniaya kieu. Buru-buru geura sampurnakeun pati akang rai. Kang. Mangga kakang. Ngan akang amanat bae ka anak incu. Muga-muga ulah ditulad kamurkaanana lanceuk urang kakang Prabu Rahwana. Da geuning kieu karasana bebet meulitna maka sararea.
tapi no gawe ke kaulanun kakang. Atuh Gusti kula rayi nyunkeun pitulung ti salira paduka. Mugi-mugi wae ieu kakang lumakarna supados enggal disampurnakeun kelayan arwahna mugi kudampal Gusti mugi didunga supados manjing ka sawarga. Nya teu naon-naon, muga-muga wae eta mah tergantung amal perbuatanna. Tapi no damal kaulanun Kumbakarna, nun Gusti Betara Rama, tampanan di senjata Gua Wijaya. Nun Gusti, lajeng mbak Sri Betara Rama ngalepaskin Gua Wijaya. Dinasti kersayang tak mempar ajal pati Arya Kumbakarna. Kakang, mugi kakang ditampi amal soleh kakang. Yang tawisna barang Arya Ombakarna parantos ngoceak ajal pati sampurna ku senjata. Yang tawisna purudul baca kembangan warna-warna ti awang-awang. Hujan angin dadar gelap lami-lami. Hujan poyan di sarenganku purudul ke kembangan sarang rupi-rupi sesengita. Rupi tulungna dewa arwahna di sana kasawarga. Rai kula kaulanun Gusti gitu. Tersanak Gusti maparinan witi kaurang tapi no damal kaurang Kang Semar adil aduh kang parantos duwi ka ajalna Arya Ombakarna ngabelaan katuliman sareng kabiadabarana dasamuka tapi no damal nu ya aduh hatur nuhun ya jan waktosna teu ngawidian ucu ieu dina nguning lalampahan Ombakarna pejah duwi kalaresan ieu mung ieu mah kasalayana bae antos anu salajengna cu kembang pinatik sami sinembarasan.